Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Para ibu, para bapak, sepuh senorang kalian yang lebih hormat. Pilih simpuring aya rada gado-gado ya. Gado-gado dina nyariosna. Pilih aya bahasa Indonesiaan sanes gagayaan. Diajar pilih di ulam kali itu ka Padang, kita ke Aceh. Tadina beri bahasa Inggris kan, pilih ibu dengar tos. Utami nama simkuring ketiasa. Pada kesempatan hari ini menginjak hari yang ke-7 kuliah subuh yang kita laksanakan bersama, kita akan membahas satu mutiara hikmah yang disampaikan oleh Abu Lais As-Samarqandi radhiyallahu anhu, yang mana beliau mengatakan, man jalasa ma'al samaniyati asnafin, barang siapa yang bersahabat, barang siapa yang berteman dengan 8 golongan, dengan 8 kelompok, minan nasi, di antara manusia, sasarangan sareng 8 golongan jalan, maka akan ada pengaruh dari pertemanan yang dilakukan tersebut. Zadahullahu samaniyata asya, Allah akan memberikan tambahan pengaruh terhadap orang tersebut dengan 8 hal, dengan 8 pengaruh. Kalau kita berteman dengan 8 golongan ini, dengan 8 kelompok ini, maka Allah akan memberikan pengaruh, dan pengaruh yang diterima itu masing-masing akan berbeda. Untuk mempermudah pemahaman kita dari hikmah ini, kita contohkan dengan makanan. Makanan akan menerima pengaruh dari bumbu yang ditemaninya. Dari situ maman wae bakal dipangaruhan ku samara anu dipasihkeun. Taubah masuk taubahnya seperti makanan. Andai kata makanan yang kita pasang, kita berikan garam, maka makanan tersebut hasilnya akan asin. Kalau makanan yang kita olah, yang kita pasang, kita berikan gula, maka hasilnya akan manis. Andai kata makanan tersebut kita kasih cabai, maka pasti hasilnya bakal pedas. Laras tergantung kumaha samarananya, tergantung kumaha samaran. Diuyahan robat jadi pangsek, digulaan bakal jadi amis, dicabean jadi lada. Oh, ternyata makanan saja bisa berpengaruh dari bumbu yang ditemani. Demikiannya halnya dengan kita. Kita pun akan menerima pengaruh dari teman yang kita jalani bersama. Urang bakal kenging pengaruh dijamin nu disarangan ku urang. Apalagi ini bukan perkataan dari saya sendiri, ini menurut pendapat yang disampaikan oleh Syekh Abu Lais As-Samarqandi. Beliau mengatakan, barang siapa yang berteman, barang siapa yang bersahabat dengan 8 golongan, dengan 8 kelompok dari
golongan manusia, maka Allah akan memberikan tambahan 8 pengaruh terhadap orang tersebut. Apa saja pengaruh yang akan didapatkan dari orang yang berteman dengan orang tersebut, dengan 8 kelompok tersebut? Yang pertama, manjalasa ma'al agniya, barang siapa yang berteman dengan orang-orang yang kaya. Urang rasa gaul teh sareng nu beunghar sareng nu miskin. Ya. Nu beunghar osok nya namanya, anu miskin osok. Nah, ari ka saeun mah sasarengan sareng urang. Asal keur saeun teh sasarengan sareng urang jeung itu gaduh. Nah, bakal aya pengaruh. Akan ada pengaruhnya bagi orang yang suka berteman dengan orang yang kaya. Pengaruhnya positif atau negatif? Pengaruhnya itu baik atau buruk? Zadahullahu hubbad dunya warrubbata fiha. Hati-hati. Ini pengaruh negatifnya. Bukan berarti kita tidak boleh berteman dengan orang yang kaya. Hati-hati. Hati-hati. Ada pengaruh negatif yang akan kita dapatkan akibat kita berteman dengan orang yang kaya. Hati-hati. Yang harus diwaspadai pengaruh negatifnya. Apa saja pengaruh negatifnya? Di sini yang harus diwaspadai, zadahullahu hubbad dunya warrubbata fiha. Allah akan memberikan tambahan terhadap orang tersebut yang suka berteman dengan orang yang kaya, akan berikan tambahan rasa cinta terhadap dunia. Hati-hati. Upami urang resep berteman sareng beunghar teh hati-hati. Waspada pengaruh negatifnya teh urang teh kalaka resep kana dunia. Terus sumping kagumina kita masuk ke rumah orang kaya, lihat TV-nya besar, muncul dalam hati kita pun ingin TV yang besar. Kalau orang kaya yang kita dapati di rumahnya ada TV-nya sebesar pintu, mungkin kita keinginan untuk memiliki TV yang lebih besar lagi. Nah, hati-hati pengaruh negatif dari kita berteman dengan orang yang kaya adalah hati-hati. Ini pengaruh negatif. Kita ditambahkan rasa cinta dengan dunia. Jadi nu katingal ieu teh hoyong duki beunghar, yang kalakah hoyong saluhureun anu disumpingan ku urang terkadang hati-hati. Hati-hati. Kalau untuk mencontoh kebaikannya, misalnya orang yang kaya tersebut kita dapatkan dermawan, baik hati, tawadhu, nah itu tidak mengapa, disebutnya rubbah. Jadi menginginkan kebaikan yang dilakukan oleh orang kaya tersebut. Jadi untuk mencontoh, menjiplak kebaikan orang kaya tersebut itu tidak dilarang. Hati-hati, bukan berarti Islam melarang untuk menjadi kaya, dan bukan berarti Islam melarang untuk berteman dengan orang yang kaya. Islam tidak pernah melarang untuk berteman dengan orang yang kaya. Hanya hati-hati, waspada. Akibat negatif kita berteman dengan orang yang kaya adalah timbulnya rasa cinta di dalam hati terhadap dunia. Bagi resep karena dunia. Hoyong beunghar, hoyong kantenan, teu merhatikeun kana naon, kana urusan halal sareng haram. Hiji. Yang kedua, wa man jalasa ma'al fuqara'i. Nah, ini berteman dengan orang yang sebaliknya dari orang yang kaya. Barang siapa yang berteman, barang siapa yang bersahabat dengan orang yang fakir, dengan orang yang miskin. Kita termasuk orang yang kaya atau miskin? Hah? Miskin mata kenging bansos oge. Orang mari hoyong beunghar tapi tatkala batur deui bangtosan gini kalaka
Yang jadi miskin orang ngaku jadi miskin nyunkan SKTM dah yang kebagian tidak mampu. Nah, barang siapa yang berteman, yang bersahabat dengan orang yang fakir, ini ternyata ada satu kebaikan, ada pengaruh positif, ada pengaruh yang baik akibat kita berteman dengan orang yang fakir. Apa pengaruh positifnya? Zadahullahu syukra wa ridha bi qismatillahi ta'ala. Tatkala kita bisa pandai berteman dengan orang yang miskin, pandai berteman dengan orang yang fakir, maka Allah akan tambahkan, akan tumbuhkan di dalam hati kita rasa syukur dan merasa ridho dengan pembagian dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Bakal syukur. Sawina dinu tadi, upamilu tadi masuk pingkan benghar, pan ngarasa kurang punya. Ngarasa kurang. Ari urang di bumi teh masak teh dina habu, ari sumping kalau benghar ulu geuningan kompor gas. Bari kompor gas lagi kompor gas anu tanam teh geuning. Pan urang teh asa kurang. Kulantaran ningali kasaluhur. Tapi tatkala kita berteman dengan orang yang di bawah kita, berteman dengan orang yang fakir, berteman dengan orang yang miskin, maka justru akan ada kebaikan. Zadahullahu syukra, Allah akan memberikan syukur. Syukra teh sanes dipasian syukra. Celulu mau kana syukra wae ka imut. Oh cenah dibere syukra, cenah lamun babarengan jeung nu fakir jeung nu miskin teh bakal menang syukra. Akan diberikan tambahan syukur, merasa diri lebih dibandingkan dengan orang yang kita temani. Ya jelas akan muncul dengan sendirinya syukur. Ngajang kata tadi anu aya di sahanapeun urang mah di bumi sareng kompor gas masak. Ari sumping kata tadi ternyata masakna teh dina dan dengan sendirinya timbul di dalam hati teh syukur leres. Kabayang urang mah kali nyetrekeun masak dina kompor gas teh leres. Tapi tatkala sumping kajami di bawah urang, ngamohau jaba mehong pada ditiupan leuhung lamun garing suluna narajang nunjuk musim hujan mapan basuh hese huru. Terus lah so jaga seueur tapas ngecang kok laras itu timbul kasyukur berteman antara urang nyarenan sumping kajami di sana penuh urang tinggal di mana hati-hati anu ditemani ku urang anu disarangan ku urang kan bakal memberikan pengaruh terhadap hati. Pamitari mamun aya pangaruhna tina samara anu disaranganana bakal berpengaruh gara-gara babarengan jeung gula jadi amis, gara-gara babarengan jeung cabe jadi lada, gara-gara babarengan jeung uyah jadi asin. Termasuk pertemanan yang kita lakukan ini tentu akan ada pengaruh. Tergantung siapa yang kita temani. Iya dua kita tos benten pengaruhnya. Tadi babarengan jeung nu beunghar ternyata akan menambah cinta terhadap dunia, bahkan merasa diri kurang. Tapi tatkala kita berteman dengan orang yang di bawah kita, berteman dengan orang yang fakir, berteman dengan orang yang miskin, justru akan tumbuh rasa syukur dalam hati dan merasa ridho dengan pembagian dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ridho Gusti geuning raraosan teh abi asa bosen mah tahu deui tempe deui tahu deui tempe ari ngajang kata tangi ternyata sering eceng gondol sareng tambal goa aya kalana ningali dina berita mah geuninganku aya nu nasi aki geuningan ya Allah. Mata lamun urang hayang ngerasa beunghar, lamun urang hayang ngerasa ridho dipaparin ku Allah. Saur Kanjeng Nabi resepna
unduru ila man huwa asfala minkum. Lihatlah orang yang berada di bawah kalian. Perhatikan orang-orang yang berada di bawah kita. Tingali jamin aya di sana pun urang. Lamun urang biasa ningali jalmi anu aya di sana pun urang dina sisi ekonomi, dina status sosial sana pun urang, maka tumbuh rasa syukur dina hati. Jadi ulah dangah wae, lamun dangah wae ti tajong. Oh iya we dangah kudu payunan aya sumur gebrus eta. Gebrus kana sumur. Teh kayak dangah wae. Periode urang teh tungkul sawaktos-waktos bisi aya batu ngarah ke ti tajong. Beri ditungkul tingali sahana. Lamun ningali saluhureun kurang jeung kurang. Wiridanana teh kurang. Dua dan golongan ketiga, waman jalasa ma'as sultan, barang siapa yang berteman bersahabat dengan penguasa, kurang resep wabung teh jeung pejabat mah. Bu, resep kami gaduh pejabat, seorang kenal ya seorang pejabat ke seorang penguasa, apa mani abdulnya? Oh, kenal seorang pak camat, seorang bupati, seorang gubernur, dah meniri temong-temong, gaduh nomor pak camat, kakara gaduh nomor itu teh, menebangka. Kalau bisa salaman seorang pak camat, kakara salaman ngumpul, dah meni wawar, buyur salamur air saja jaga. Abi mah tadi salaman sama pejabat, salaman sareng presiden, cacak sasalaman ngumpul, lain adina lain budakna, kakara sasalaman ngumpul, oh meni seepan bang di foto selfie sareng posting di amo DP, di amo foto profil, lantaran sasak nuju sasalaman sareng saha. Oh, kenal sareng Pak RT itu muni bangga. Eta teh presiden eta teh Bu. Presiden sa-RT. Nah, ieu kedah diwaspadai. Ieu mah berarti akibat negatif. Akibat negatif, wa man jalasa ma'as sultan, barang siapa yang berteman, yang bersahabat dengan penguasa, zadahullahul kibra wa qasawatal qalbi. Allah akan memberikan tambahan terhadap orang yang suka berteman dengan penguasa, akan diberikan tambahan sombong, takabur, sareng teu asa hati, keras hati, gara-gara sering babarengan jeung pejabat sasarangan sareng penguasa. Hati-hati ya. Efek negatifnya lamun urang berteman sareng penguasa teh ternyata efek negatifnya eta memberikan tambahan kesombongan. Jadi seolah menjadi bahan bakar untuk menjadi semakin membara kesombongan dalam diri. Semakin membara kesombongan dalam diri akibat kita berteman dengan penguasa. Kacana pun korupsi. Terusnya Bu, kalau da urang mah tuan korupsi teh aya korupsineunana. Nah, gara-gara aya canakeunana jadi mata eta urang salah satu kasayanana urang teh jadi naon teh Bu? Teh jadi penguasa, teh jadi pejabat, teh jadi teh aya korupsi terus dia teh korupsi. Dari aya mah korupsi terkadang watas batur ge disempoga. Terus korupsi watas batur ge disempoga. Hati-hati akibat negatif berteman dengan penguasa,
Allah akan memberikan tambahan takabur, sombong, gede hulu. Jadi seret kopiah gitu. Udah gede hulu udah ya. Jadi kopiahnya teh kedah pesen. Seret. Adigung gede hulu. Wa qasawatal qalbi, telas hati. Susah untuk diberi peringatan, susah untuk dinasehati, telas hati. Nah, merasa diri hebat, apalagi jauh dari bimbingan agama. Lantaran ngaji oge jarang, jadi urusan dunia, urusan pemerintahan, urusan kekuasaan, dikritik teh, dinasihati, terkadang asa menyerang, asa tersadar. Padahal mereka teh kritikan teh kapanan, kantenan kritik anu naon sifatna membangun, justru eta teh untuk meluruskan salah. Hati-hati, kita golongan nomor sedih. Berkati nomor kapan? Waman jalasa ma'an nisa, sahajalma siapa orang yang berteman bersahabat dengan wanita, khususnya laki-laki. Ayo terkadang kade istri oke kemana ayah ngeresep ka istrinya. Ayah jeruk makan jeruk kepadanya. Istri resep ka istri eta teh tos satu kelainan mental. Kelainan mental. Jangankan manusia, hewan sekalipun biasanya sukanya terhadap lawan jenis punya. Hewan anu geus sakola, nah ari manusia beraya nu sesama jenis. Laki-laki suka sama laki-laki, perempuan suka sama perempuan. Laki-laki suka sama laki-laki, madu pedang gitu. Ngadu terong gitu. Istri resep ka istri, ngadu kebuk gitu. Ini teh jangan kelainan jiwa, kelainan satu oge resepna teh kalawan jeung kalawan manusia nu galuh akal, anu ku Allah aya sakolana, aya mingguanana, aya kiaina, aya jenganana. Eleku satu, leuweung gede satu. Satu mah teu apal lawan jenis teh resep ka sesama jenis lamun teh aya satu. Sebat wajar, dan daya TK, na acan, daya perguruan tinggi, dan daya mingguan, daya ajengan, daya pesantren. Ari manusia, kermah diberi akal, mingguan ayah, pengajian seueur, pesantren loba, kiai di mana-mana. Jadi lamun apal kalawan jenis teh. Mantak saur Allah, balhum adol, lebih sasar, lebih hina daripada satu. Barang siapa yang berteman dengan wanita, terutama yang bukan mahram, tacan sah, dan anu haram ditikah, terutama taswantun sasarangan sareng jalmi anu sanis mahramna, maka zadahullahu jahla wasyahwata wal maila ila ukulihim. Allah akan memberikan tambahan terhadap orang tersebut yang suka berteman dengan wanita, khususnya laki-laki yang bukan mahram, akan diberikan tambahan kebodohan, beki bodoh, lain beki pintar, beki bodoh, wasyahwata, beki syahwat resep, ngalajur nafsu mar'ah amal, nuturkeun kana kahoyong, syahwat wal maila ila uqulihinna, condong untuk mengikuti pemikirannya. Kita kalakan nuturkeun kana cara-cara istri, gaya-gayana we geuningan gaya istri we kadituna teh. Ini jadi kisah proteskeun bencong pirang-pirangna. Naudzubillahi min dzalik. Gara-gara berteman dengan
wanita yang bukan muhrim anu sok resep wae ka istri ngalajureuh nafsu harika naon-naon harika tos halal mah bukan anu di naonkeunana anu di tos dihalalkeun ku agama ngalangkungan akad nikah eta mah pan justru janten ganjaran wa fi buni ahadikum saur Kanjeng Nabi dina kemaluan pasangan kalian itu ada pahala aya pahalana ari dina jalan anu tos dihalalkeun mah dina dipikaridho ka Allah justru janten pahala ari upami bertemana atanapi sasaranganana bersahabatna sareng anu sanes mahram justru ieu teh kalaka dipasihan tilu akibat tadi tambahan bodoh syahwat sareng condong karena pemikiran-pemikiran istri kadituna diatur gitu kalaka diatur ku istri naudzubillah min dzalik terus nomor kalimat wa man jalasa ma'asyidian barang siapa yang berteman dengan balita dengan anak-anak nah jami anu sasarangan sareng murang kali resep berarti ya sepuh berarti itu orang dewasa yang suka berteman dengan anak-anak dengan balita maka Allah akan berikan tambahan terhadap orang tersebut Allah wal mizan suka bersenda gurau suka bermain-main resepna teh heureuy bubudakeun jadi terbawa kekanak-kanakan bukan anak-anak terbawa dewasa tapi orang dewasa jadi terbawa kekanak-kanak sok buktioskeun ku urang gaduh incu balita da dina nyarios ge pan kacanakeun leres ge putla caa ieu teh putla caa untung eta meulang kali teh nyarios putla tatangi cek putra untung ya tamerang kali tajaras abi mah putra tatangi terus menikah cek lerasnya gara-gara sasarangan sareng urang kali sasarangan sareng balita da urang nu jadi kacanakeun ku budakkeun lain budak nu kacanak dewasa ku urang anyang-anyangan terusnya nyang-anyangan ku kudaan geuningan gara-gara alaka urang jadi kudana geuningan putra urang anu numpakna eta teh hari Kanjeng Nabi oge kapanan kantos nuju netepan geuningannya terasa di naon digabruk ku Sayyidina Hasan sareng dilamikeun geuning nuju sujudna teh eta teh naon kamu ngahargaan nu janten putuna sawaktos-waktos urang memang peryogi urang ge memang terjun kana dunia mereka gitu ulah dugikeun ka barangkali teh naon seolah-olah teh aya dunia hilang dunia anak-anakna teh urang ge memang peryogi gitu sanes di satu sisi satu kesempatan untuk terjun ke dunia mereka urang ngiring pamakna papasakan ngiring sabios memang gitu kanggo menghargai sinareng mun ngalatih ngabimbing gitu ngalatih ngan hati-hati hati-hati akibat negatifna urang berteman sareng anak-anak teh ternyata akan menumbuhkan mewariskan suka bermain suka dengan bersenda gurau resep heureuy jadi teu dewasa kalau ka urang nu kacanakeun minum cucu heula cenah minum cucu heula kan eta untung si Abu pun teu nyeuseul minum cucu heula
Bener sih bicucu teh nyusulan. Nomor ke-9 untuk yang keenam, wa man jalasa ma'al pusaqi wa man jalasa ma'al pusaq, barang siapa yang berteman beserta orang-orang yang fasik. Orang fasik teh orang yang gemar melakukan perbuatan maksiat, yang suka melakukan kesalahan-kesalahan, melakukan keburukan-keburukan. Orang oke biasa kalebetkeun fasik, lamun urang sok ngeureuh kana kaawonan teh. Barang siapa yang berteman dengan orang yang fasik, yang suka melakukan perbuatan maksiat, yang suka melakukan kejahatan, zadahullahu jara'ata 'alal dunubi wal ma'asi wal yaqdami 'alaiha wat taswifa fit taubati. Maka Allah akan memberikan tambahan pengaruh dari kita berteman bersahabat dengan orang yang berani melakukan kejahatan, melakukan maksiat. Allah akan memberikan tambahan, ia semakin berani terhadap dosa. Beuki wani ngalaksanakeun dosa. Lamun babarengan sareng anu sok ngadamel kaawonan. Nu tadina urang teh teu wantun ngobrolkeun batur, tapi kulantaran sok resep gaul sareng ngagosip, dan jadi wantun ngiring ngagosip. Jadi resep we. Kacanakeun. Bahkan tadina barangkali nu tadina nyarios namung saukur kasar rumpul. Maneh sia ai. Kaditu nama janten langkung kancing coplok jagong garing. Gara-gara berteman dengan orang yang sering melakukan kejahatan, orang-orang nu fasik. Sasarangan-sarang nu fasik kalawat semakin berani untuk melakukan maksiat, melakukan dosa. Wal iqdama 'alaiha, dan untuk melakukan pekerjaan tersebut. Wat taswifa fit taubati, serta menunda-nunda taubat. Sasarangan sareng jalmi fasik orang teh alim taubat, kedul taubat. Jadi resep melaksanakeun taubat dan tos kacanakeun ku jalmi anu resep melaksanakeun dosa, gemar melaksanakan kemaksiatan. Jadi alim melaksanakeun taubat, menunda-nunda taubat. Ketujuh, wa man jalasa ma'as sholihin. Barang siapa yang berteman dengan mang sholihin, ieu mah ini ieu mah. Bagja mah ini mah atau setiasa sasarangan sareng mang sholihin. Mah ini barang siapa yang berteman dengan mang sholihin, kurang-kurang gaul sareng mang sholihin nyaketan mang sholihin. Barang siapa yang berteman dengan orang-orang yang soleh, zadahullahu ar-rubbata fit taati wajtinabal maharim. Allah akan memberikan tambahan pengaruh dari kita berteman dengan orang yang soleh. Allah akan memberikan tambahan kepada kita untuk menyukai dalam taat dan menjauhi yang haram. Resep ngalaksanakeun taat, ngajauhan anu diharamkeun ku Gusti Allah. Eta pengaruh positif. Pengaruh anu sae akibat urang berteman sareng jalmi nu saleh, jadi resep taat, resep ngantunkeun doraka. Sasarangan sareng anu sok resep ngalaksanakeun duha, jadi kacanakeun duha.
sasarangan sareng anu sok Senin Kemis jadi kacanakeun Senin Kemis urang masuk kalangkung Senin Kemis taranya urang Senin Kemis tara kalangkungnya ti Ahad depan kana Senin tara ujug-ujug kana naon tara ujug-ujug kana Salasa jadi urang oge Senin sareng Kemis depan tara kalangkung tara kalangkung tuh gitu pangaruh tina urang sasarangan sareng jalmi nu saleh teh pangaruh saena ditamihan resep taat ngantunkeun kana maksiat ngantunkeun doraka akibat saya jadi kedah sasarangan teh sareng anu tiasa maksiat pangaruh saya wawu kenal sareng anu resep main bola da kacanakeun we jadi naon resep main bola wawu resep sareng musok musuk kacanakeun musuk jadi apa pengaruhna anu disarengan ku urang batak di saur keterangan begini anil mar'i la tas'al wa absir qarina fa innal qarina bil muqarraniyah tadi upami urang hoyong mengenal pribadi seseorang teu kenging ditaroskeun ka pribadina langsung teu kedah ditaroskeun ari anjeun teh resep naon ari anjeun teh hobina naon teu kedah ditaros ka pribadina langsung wa absir qarinahu perhatikeun tingali we babaturanna naon sababna fa innal qarina bil muqarraniyah tadi sabab babaturan teh pengaruh kana pribadi urang babaturan urang teh simbol terkadang tiasa janten penilaian pribadi urang tadi teh lamun urang hoyong apal hiji jalmi tingali we jalmi teh babaturanna saha lamun resep jeung nu tukang musik berarti manehanana ge resepna lamun urang hoyong apal hiji jalmi resepna naon tingali lamun babaturanna resep main bola lamun sok babaturanna jeung nu resep main bola berarti manehanana ge resepna teh kana main bola kumaha nu direjeunganna mudah-mudahan urang riung kempel sapertosan kieu urang teh kagolongkeun jalmi nu riung kempel dina kasaya sasarengan sareng jalmi anu saleh simkuring ge yakin di dieu teh aya jalmi nu saleh manak simkuring ge hoyong kempel teh dina tempat anu sae tempat kitu terutami urang mungkinkeun salah salios tausiah pituah pitutur ti para ulama jadi geus sanes mungkinkeun cariyosan simkuring punya tane sanes mungkinkeun kasaeran simkuring tapi ieu nuju mungkinkeun pitutur pituah nasihat dari para ulama yang terakhir wa man jalasa ma'al ulama barang siapa yang berteman yang bersahabat dengan para ulama orang-orang yang mempunyai ilmu orang-orang yang mempunyai pemahaman yang mempunyai pengetahuan ini sama akan ada pengaruhnya akibat positifnya yang akan kita terima apabila kita berteman dengan para ulama zadahullahu ilma wal wara'a Allah akan memberikan tambahan terhadap orang tersebut diberi tambahan ilmu dan diberi tambahan wara' apik terjaga diri lamun sasarangan para ulama ditambahan ilmu ditambahan sifat waro apik pasti bakal nambihan ilmu ari sasarangan sareng gaduh ilmu urang nyaketan sareng ngabedahkeun balong gaduh lauk kaagehan laukna agehan urang sasarengan wawuh jeung anu gaduh kebon bonteng kaagehan bontengna tuh ulah ada yang milik nama ada yang milik nama tak gitu
urang sasarangan sareng gaduh ilmu dia pasti bakal aya pangaruhna anu ditampi ku urang bakal namihan iya sasarangan urang dina pangaosan kita bersama-sama dalam pengajian untuk mengkaji ilmu untuk mengkaji nasihat termasuk dari perkataan Syekh Abdul Aziz As-Samarqandi ini otomatis minimal pada hari ini kita mendapatkan 8 ilmu. Andai kata kita tidak berangkat mungkin tidak akan bisa memahami yang 8 itu. Nah, salah satunya ini akibat positif yang kita terima, pengaruh yang kita dapatkan dari kita bersama-sama dalam kebaikan adalah kita mendapatkan ilmu, kita bisa mendapatkan tambahan pengetahuan melalui kajian seperti ini. Itulah 8 kelompok, 8 golongan. Andai kata berteman dengan 8 golongan yang lain, maka dia akan menerima pengaruh yang berbeda, tergantung siapa yang ditemani. Tinggal kita pandai memilih mana yang akan memberikan pengaruh positif harus kita hindari, dan mana yang akan memberikan pengaruh untuk mengubingkan. Mana yang akan memberikan pengaruh positif kita temani, dan mana yang akan memberikan pengaruh negatif itu yang harus kita hindari. Mudah-mudahan dari awal sampai akhir kajian yang kita laksanakan bersama mendapatkan kebaikan ilmu tambahan dari Allah Subhanahu wa taala serta menjadi satu jembatan meraih rahmat ridha Allah Subhanahu wa taala. Kita akhiri dengan kalimat hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.